ngaliwet deh aing. Heeh. Urang sampai dalam si John. Ngan orang ngariung we lah. Itu padang dulu. Joroan atuh goroan. John. Yang geus tuh, maraneh ti heula we ka base camp. Cik, kumpulkeun barudak. Cek oh di goroan ya. Heeh, ku urang di goroan. PT-PT lah udunan ah. Siap. John. Jody. John. Kan aing mah geus peuting sia teh. Gele. Geus wani ayeuna mah. Eh, kaah. Ah, mana ah? Ayo urang ngaliwet. Buru barudak tuh geus nungguan. Tinggal si Amin lila. Ayo buru. Mana tong nurutan si Amin? Mohon kaah, kela atas kedak jenak jaket kaah kedak siap ya. Nah, lila teuing pamarana. Teuing aing nyamper si John aing. Si Amin bareng. Teuing ya si Amin can aya lah. Biasa si Amin mah kitu keur ngaretan ti baheula oge. Ih, lelakeun gitu. Cina, terima mandi heula, mandi naon, mandi besar. Box adus. Manya ah. Heeh, sekarang Aduh, nanaonan mah. Si Amin ditelepon teh, mandi, mandi. Ah, tungguan ah. Lambat. Lambat. Ayo bro. Ayo. Hoi. Assalamualaikum. Eh, tungguan teh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab sih teh. Waalaikumsalam. Nah, Ya, urang pan nya. Buru jawab. Kan geus bieu. Waalaikumsalam. Nah, salam ah. Telat ngejawab teh. Batur mah jawab ka mana maneh mah. Hampura atuh. Geus sakitu ge. Ngarekan. Mewek, mewek, mewek. John, atur. Siapa lagi segitu geus mewek sia mah. Sekolah telat, ngejawab telat. Aduh. Parah anjing. Tah tong sok telat we geura. Seuseuh ta beungeut. Tuh cia ngaliwat wae. Aduh, sayukna sekarang sia kabur bae. Mah tinggal kita make mata, tinggal kita make mata. Iya, mata mah iya. Oh, salah. Iya, iya. Kurang, kurang, kurang. Modal ini kok. Iya, kenal kita. Kena sebenarnya irit. Kamar dulu. Tadi. Oh, kan. Instan lagi. Iya, nanti harus tahu rabu, bro. Oh, ada anyar kene sih boga ge. Buku lagi komplit kene. PKB kene biasa. Ya, PKB SMK tahun 2020 mun salah mah beak ge. Kemana ya itu jadinya? Tadi we biasa base camp lah. Oh, ka base camp siap. Tetep nepi ya. Lah, urang parmen lah. Ah. Ya, naon tah? Bos, lumayan. Ongkos naon ya teh? Ojek, ojek. Eh, urangnya tadi nu deket ongkosnya sakieuan tah. Tuh. Eueuh nu kitu mah. Nah, geus sakieu mending kene. Ngaco emu. Kajian balik dia anterkeun deui ku urang ka itu. Je, eueuh duit teh gaduh deh kah. Makanya kudu sakitu. 20 20 lah, 20. Iya, kumaha. Baiklah, berarti hutang keneh nya. Ya, siapa ciga nu embung anjing deh kah. Ya, tah duit naik loba. Tah, lamun nu kieu mah cocok. Nuhun ah. Amin. Amin. Naon teh? Geus bayar. Nuhun. Hutang keneh heuh. Kade poho. Masih ya blog ah. Ah. Amin. Kamana ngungkul, Amin? Terus dirinya aing ojek anjing bayar teh mahal. Goblok. Bari ojek teh mung ojek aya nama. Oh, dibere nu hejo mung. Dibere nu beureum mah indit bari jeung ngomong. Ayo hutang keneh tipan goblok. Kak, ojek tukang ojek nu kamari lain. Aduh kamari nu bari jeung dagang bakso ongkoh. Oh, Bari jeung bawa motor teh kan salah kamari ge. Aduh, aduh. Aduh, pake teh motor urang nih nya. Heeh, motor Aduh, Nmax. aing Anu kuncina dua lain. Aya ning si Amin, pantas kaliwang. Ayo, aya nama kaliwat. Kaliwat buru-buru. Aing lapar. Asia. Gas anjing gas. Gas. Karen, oh, karen. Kela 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 kela. Bahan mana? Kan balanya ais ya bang. Kela duitna ti saha? Amin aya. Terus aing di wae, aya goceng. Da bohongan dia. PT PT lah. Goceng pertama Abang ngomong, tuh. di dia sawarnya nungguan. Heeh. Orang ke dari itu. Nu jomblo nungguan, jomblo nungguan. Goblok pas nu. Buru buru buru. Oh, maneh ngilu. Wayahna dinya sawarnya nungguan. Base camp. Bisi aya nu mangkuk. Tuan menang rana ayo bro. Kela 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 kah dagoan. Ngomong-ngomong ieu sendal urang ka mana? Cing sepatu aing, sepatu aing mah. Ayo saha ieu? Punya urang make sepatu. Si Kaah tadi make. Keun si Kaah. Ah minjem. Hese. Ah, ya Allah. Bro, lila. Eh, teu kalem pisan. Ah, Ayo buru. Tong lila lah, aing kaburu peuting masalah nama. Aing geura carekan. Lain. Pokoknya ayo. Oh bintang-bintang acan. Bintang kan bintang maneh mah geus dikawin ku batur. Si Ina. Teuing atuh. Sekarang mah kita lihat aja masa depan. Biar Ada keueuh nyelek na hate. Eh, ari Oh, lain ari engke. Cina. Kawinna rek datang. Nah, nya kirang bara atuh lah. Datang mah kudu pan perlu lah sifat manusia. Tong miceun persahabatan. Penasarannya? Tonton terus video-video lucu di channel YouTube Capruk Official. Hek tong hilap di subscribe, like, komen, jeung share ka babaturan anjeun. Hiji deui hurungkeun loncengna. Hatur nuhun pisan. Salam simpit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.